Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Eh, Neng iya, kunaon di dieu ngahuleng sorangan? Ah, biasa we keur ngalamun. Ngiluan atuh ngalamun di dinya, tenang teu? Geus salaman, maka hayang ngiluan ngalamun di dieu. Kalau geus eta mah baheula, non ulah lin ngiluan ngalamun di dieu. Ah henteu, sok we rek ngiluan mah. Euy. Emang A Dodi tos di mana atuh? Biasa tos usrip ningali ya di dieu, jadi hayang ngiluan ngalamun. Oh, heueuh atuh. Heeh, sabenerna mah ari kudu jujur mah A Dodi teh bogoh ka iya. Ah, berat ah, syaratna oge iya mah. Sok naon wae syarat-syaratna, moal mungkin berat jeung Aa mah. Loba ah syaratna mah kudu hiji. Ah, komo syaratna ku tibang hiji mah gampang. Emang naon kitu syaratna? Syaratna iya mah hayang dibawa ulin ka curug anu aya dina bungkus Adem Sari. Alah, berat euy. Di mana ayana curug dina bungkus Adem Sari teh? Kumaha a, sanggup teu? Teuing, ari masalah sanggup henteu mah. Da ge teu nyaho di mana curug eta teh. Ah, lalaki teh koplak, aya we kahayang tapi euweuh kaguam, ngomong we teu mampu.